Tah ieu aya buku ieu euy. Judulnya ge aneh. Lalab dalam budaya dan kehidupan masyarakat Sunda. Tenyo. Ieu teh meunang nu ngajan anu ngadamel lagi Bapak Unus Suryawirya teh pengajar di jurusan biologi ITB. Tuh. Apan urang teh rada aneh. Tah, urang baca ieu. Ieu aneh ieu. Oh, aing panjang-panjang teuing euy. Weuh. Tah ieu bagian dari tanaman untuk lalab. Tanaman apakah berbentuk seperti jengkol, pete, kemiri, atau berbentuk perdu seperti ketepeng, kasingsat, hiris, terung, atau berbentuk herba seperti gewor, jotang, jonge, dan sebagiannya, itu bisa dijadikan lalab. Tapi urang Sunda nu ciri khasna kana lalab. Ayeuna urang tingali ye, bagian pucuk dan daun muda sebagai lalab. Tah, ayeuna nu tiasa dijadikan lalab cenah nya urang uih deui ka nu tadi keun. Ada sebagian pendapat bahwa bagian pucuk dan daun muda dari tanaman mengandung zat gizi yang paling baik untuk kesehatan serta kecantikan, sehingga banyak di antaranya yang kemudian dijadikan bahan untuk balur, obat gosok muka atau kulit wanita. Sebaiknya bagian pucuk dan daun muda tanaman yang digunakan untuk lalap tidak dimasak dulu, karena itu bisa membahayakan kalau dimakan langsung. Karena setelah dimasak, apakah melalui pengukusan atau perebusan, besar kemungkinan zat gizi yang bermanfaat akan berubah atau hilang sama sekali. Tah, gitu. Jadi mun tiasa mah lalap teh tong dikulub cenah, kedah atahan. Tah, seueur nu tiasa dilalap teh. Ye di dieu aya daftar 58. Baluntas, mentimun, mentimun teh bonteng, mengkudu, cangkudu, kubis, atos apal eta mah, gandaria, apa, papaya, buni, buni teh huni mun di urang mah. Kadongdong Cina, tah kadongdong Cina apa kok? Kadongdong we ngan lamun dipencet hanya. Lain-lain ketang. Jamu mede, kangkung, kacang panjang, kastuba tanu pucukna beureum. Katuk, kencur, kemang, lenca, lobak, mangkokan, surawung, puring, kanikir, roai peda, roai kerupuk, salam, saladah air, saladah bokor, ketela pohon, ketela rambat. Tuh, terung engkol, labu, antanan, bunut, calingcing, eceng, genyer, gelang, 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 gewor, godobos, genyer, jengkol, jotang, jonge, koang, kosambi, tugening. Kosambi ge bisa dipake lalap koko. Kosambi aduh dicoelkeun katapang jeung kosambi dicoelkeun kana gandapura. Langsung ka Cicaheum. Tuh. Makana aya di dieu ge bungbuahan ge aya nu tiasa dianggo lalap. Atuh zat gizina ge aya ieu masalah lalap ieu. Ulah lalap ora lalap teh. Ternyata itu teh mengandung gizi.